Oh iya, jelema anu kamari narima bansos teh. Nya. Nah, make ditarima. Ida eta mah geus milik rezeki atuh make dari yang maha kuasa eta mah tong sok ditolak mun rezeki. Karunya atau eta kanu marariskin aing mah eta masing daraplok itu meni ditarima. Salah saha yang jadi jelema miskin. Uyuhan we ka era aing mah. Eta mah geus rezekinya tuh Cah Haji mah eta ieu teh ladang sodaqoh da Cah Haji mah meureunnan ku Gusti Allah oge dicatat Cah Haji teh minang sodaqoh dilobakeun emasna oge kamari turun bansos alhamdulillah Lain dicatatkeun miskinnya ku Gusti Allah teh dan narima bansos. Da ieu mah panan jelemana teh nyebut abi mah miskin tah abi mah orang kaya abi mah mata ku Allah teh dituliskeun mata terus diturunkeun rezeki teh sampai ka berenel teh mah itu mas oge ting kudu di mana deui ieu neuneuna. Tapi kitu eta mah emas teh nya Kumaha? ciga boleteng. Ieu teh model 2025 jadi perpaduan kuning dan silver ieu teh bisi teu apal mah. Ieu teh pan kami teh meuli datang bansos teh kana ieu keun langsung. Tapi semua aya warna hejo tai kudaan kitu geuningan. Eta mah anu beheungna ieu eta mah anu kesangna asin eta mah jadi ieu mah lain ieu mah perpaduan tahun 2025 ieu teh kamari na serna teh basatas narima bansos kana ieu tah anu ageung ieu tah. Abi teh. Ari ieu teh hihiliwiran bau tamaga ieu teh Cah Haji ngomong kitu atuh emasna kitu. Teuing boa eta nu ceutiu boa. Tuh nu abi mah situ seungit Hajar Aswad kieu. Aduh ku belagu na abong keneh kamari ti ieu ti Arab Mekah meni ngaledek majarkeun bau tembaga anu manehna bau Hajar Aswad